Saatnya Cangehgar. Anak Semar nu cikal saha? Cepot. Parantika hampangan di rumah sakit? Pispot. Nah, tempat tembak? Pot. Eta ari udar atawa lesot? Copot. Ari nu nyelok dina pipi? Eta kempot eta. Pamiceunan haseup dina kendaraan? Naon? Oh, knalpot. Ari eta anu pripot, pripot. Tong miheulaan ucing udin. Dari Telkomsel. Anak sapi disebutna naon? Pedet. Bener. Ari anak anjing? Anak anjing mah kicik atau kiriknya? Bener. Ari anak serigala? Teuing atuh da anak serigala mah teu apa. Naon atuh nya ah teuing teu apa. Dok Sri Mahi beunang, dok Sriwijaya beunang, dok Sri Rezeki ge bae. Aku mah maneh we. Dari Telkomsel. Di ulem linggih kararompok Sun. Sisinarieun aya acara naon atuh Din? Bade babagi bon sametan ku abdi tos teu kabayar. San san sun sun bayar we kesorangan. Dari Telkomsel. Hei hei hei. Eta bana antel kade. Antel kanu naon Jang? Eta teh kana aspal. Digeleng sia ku aing mah. Dari Telkomsel. Bejana peuting tadi imah Pak Dokter tere kabangsatan euy. Heeh, cenah mah. Ngan hadena nya we kaburu-buru kagerewahkeun ku nu ngarona. Atuh teu tulus nya kabangsatanana nya. Ah henteu ari nu di jero imah mah. Ngan eta we hayam dina kandang pipireun imahna eueuh cenah hiji. Ku bangsat. Lain corona. Dari Telkomsel. Pak ari Belo teh anak naon? Belo teh anak kuda. Ari Eneng? Ih, ari Eneng mah atuh anak bapak. Nah, atuh saur bu guru mah Eneng teh anak munding cenah. Ah, eta mah bu guruna we heureuy. Dari Telkomsel. Mama, Udin hayang jam tangan mah pangmeserkeun mah. Udin teh kan peryogi kanggo sakola mah. Kangge naon atuh Din? Pan macana ge can tiasa. Wios we atuh kantun miwarang pangmacakeun ka ibu guru. Dari Telkomsel. Sok barudak kaparayun saurang-saurang sebatkeun lembur ti mana hobina naon oge nami ibu sareng rama hidep. Sok Amin. Nami abdi Amin, lembur abdi aman, ibu abdi umun, bapak abdi emen. Pindah. Sok ayeuna giliran kamu sayang Udin anu kasep sok mangga. Ah, nami abdi Udin Ujang, lembur abdi di ujung, ibu abdi ajeng, bapak abdi loba pisan. Naha ari ngaran bapak bet aneh loba pisan. Semuan Bu Guru, puguh we bingung da unggal wengi bapak Udin teh gentos-gentos we. Tadi wengi we geus gentos deui. Malihan nu ngantosan di luar ge seueur. Dari Telkomsel. Hah, Mama, ieu kereta si Ade nangis wae Mama da. Aing mah. Kumaha eta meuni rewel pisan budak teh. Tong diheureyan wae atuh. Ieu duit 1000 ieu, jang jajan. Ieu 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 ieu. Mama atuh udah nangis wae si Adena. Dijewer geura. Di mana? Di mana si Adena? Kadekeun? Tuh Mama di nu jero sumur. Kunaon maneh teh kamari teh asup sakola, Jang? Besuk pun Adi ke rumah sakit, Pak. Nah kunaon kitu? Saurna mah kaberian ku artos kencring, Pak. Ari maneh, Din? Kunaon kamari teh sakola deui? Sami, Pak, abi oge besuk kamari. Besuk saha deui? Besuk itu pun bapak. Kan KLP nya Pak nya margi kaberian artos kantor saurna. Udin, bahasa Inggrisna kekeset naon Din? Welcome, Bu. Welcome. Apal ti saha eta welcome hartina kekeset Udin? Apan dina kekesetna ge sok ditulisan Ibu welcome gitu. Meni jelas badag Ibu. Jadi mun kitu cek si laing mah pom bensin oge bahasa Inggrisna teh no smoking nya. Leres, Bu. Kaharep maneh Udin. Naon Jang? Ya Udin maca. Ai BBM teh sato naon Pak? Nah cek saha BBM sato? Iya buktina bisa naik cenah Pak. Bakso tahu? Mang, mang, sakedap mang. Comai? Mang, mang sakedap. Macep, bere meser naon? Mang ari, ari ieu naon mang? Ieu bakso. Tah, nu ieu siomay. Bade nu mana? Ari bakso di kumaha da mana mang? Nya ieu bakso bisa dikuah tiasa, bade dicolok mangga. Oh. Bade dicolok bade dikuah. Ari eta siomay tiasa dicolok mang? Tiasa, tiasa. Bade dicolok bade dikuah. Ari eta tahuna aya mang? Iya aya, ieu tahu aya, ieu tahu 300, bade nu mana? Ari eta tahuna meserna di mana mang? Heuh, nya ieu tahu. Bade nu mana? Acep teh bade nu mana? Nya abi naros heula ka mang, ai tahuna meserna di mana mang? Di Cibuntu atanapi tahu Sumedang mang? Cibuntu. Sok rek nu mana? Oh, ari siomayna tos lami tacan mang. Ieu mah meuni kieu hideung. Gusti, nu agung ieu. Nya geus ayeuna Acep kumaha? Rek meser moal sabaraheun? Ai baso ageung aya mang? Aya, sok berek sabaraha hiji ge sok sabaraha. Ai baso alitna aya mang? Aya, sok bade sabaraheun. Nah, da abi mah teu resep sambal mang. Nya antos atuh sok eta aya naon wae mang. Nya geus ieu nya, ieu baso, ieu siomay, ieu tahuna. Bade sabaraheun? Ah, henteu mang, abi mah naros eh. Nuhun mang. Mangga. Ulah liar peuting ari budak leutik mah pamali bisi dibawa ku jurig. Ah, seueur budak leutik liar peuting ningan tuh geuning teu dibawa-bawa ku jurig. Nah piraku anak saha eta teh? Apaan budak leutikna ge anak jurig. Mama, si bapak nggak bohong cenah. Kieu buta teh sok ngadahar jelema. Nah, bet nyebatkeun bohong. Gening basa aya wayang main di balai desa, ku Udin dicocok tas cakadang buta teh. Teu nanaon dah ngan dalangna we nu molototan ka Udin. Ari cacing pita jiga naon, Mat? Sapertos pita, Bu. Ari cacing sawah jiga naon, Mot? Sapertos sawah, Bu. Keur naon jang eta drum diguling-guling? Supada si Udi bungaheun, Pak. Memang si Udin di mana kitu? Tadi lebet ieu drum. Pak, upami abdi ngalakukan sesuatu kejahatan, dihukum teu, Pak? Nya dihukum atuh, Neng. Upami abdi teu ngalakukan sesuatu, dihukum teu, Pak? Nya moal atuh, Neng. Lamun can ngalakukeun sesuatu nya moal dihukum. Oh, nuhun ari kitu mah. Abdi teu acan ngadamel PR. Nah, kuring teh bet hideung nya, Pak. Apanaan urang teh urang Afrika. Oh, Pak. Kunaon ari panon poe teh bet hiji nya, Pak? Ye, Sujang. Panon poe hiji wae kulit urang teh geus hideung, komo wae dalapan. Asa teu adil nya Din hukum teh. Nah, teu adil kumaha gitu hiji? Heueuh, ari nu maling duit 1 juta dihukum teh 1 tahun. Ari nu maling kaca spion sabelah model si Juhro dihukumna 5 tahun, Din. Nya, nya pantes atuh teh si Juhro mah dihukumna 5 tahun. Da kaca spion oge motoran. Din, ka dieu Din. Aya naon, Mang? Urang tatarucingan ayeuna mah. Sok atuh. Berat mana kapas jeung beurit? Nya berat beurit atuh. Heh, si Mang mah. Udin mah jagoan tah ayeuna ge Udin nanya ka Mang. Ari beusi sakilo jeung kapas sakilo, lamun ninggang suku nyeri mana, Mang? Nya nyeri beusi atuh, Din. Salah atuh, Mang. Nyeri naon atuh? Nya nyeri suku atuh, Mang. Barudak? Iya, Bu Guru. Ari nuntut ilmu teh kewajiban saha? Naha kewajiban ibu atawa maneh? Maneh. Pak, pangyanakeun cai, Pak. Sarjun, sok sia, geus bijil kebiasaan teu matut teh. Lain molor sia, jam sakieu can sare, ngadon nita bapa sorangan deui. Aduh, Pa, pangnyieunkeun cai hoyong eueuh jeung haus. Nah, ari si laing budak teh dikepret sia ku aing, bener-bener nurus tunjung. Pak. Naon deui? Nya upami bapak bade ngepret abi ka dieu, punten atuh Pak, sakantenan pangnyieunkeun cai eueut nya. Pak, pangnyieunkeun cai eueut, Pak. Sarjun, sok sia, geus bijil kebiasaan teu matut teh. Lain molor sia, jam sakieu can sare, ngadon nita bapa sorangan deui. Aduh, Pak, pangnyieunkeun cai hoyong eueuh jeung haus. Nah, ari si laing budak teh dikepret sia ku aing, bener-bener nurus tunjung. Pak. Naon deui? Nya upami bapak bade ngepret abi ka dieu, punten atuh Pak, sakantenan pangnyieunkeun cai eueut nya. Pak, abi bade naros ya, Pak. Sok jang, sok. Ari hiji lilin nu hurung ditutup gelas, lilin eta parem. Nah, nu kitu teh nunjukkeun naon ta, Pak? Teu aya hawa jang dina gelasna jang. Salah, Pak. Naon atuh jang? Nah, eta teh ngabuktikeun nyeun urang teh kirang padamalan, Pak. Mang, kopi susuna hiji, Mang. Ya sakedap jang. Make es teh jang. Nya make atuh. Amun teu make mah jadi kopi UU. Kunaon jang paku teh dicabutanana? Utang, Bapak. Kutang saha? Eta kutang nu bi emeh. Barudak? Ya, Bu. Cik sebutkeun lawan kata atawa kabalikan tina soal anu ku ibu rek dibacakeun ayeuna. Contohna saparti jangkung lawan katana pendek. Tah ayeuna upami peuting. Siap, Bu. Upami nangtung? Iya, Bu. Bener. Ari hebat. Pintar. Pintar. Salah, pinter mah bodoh. Bener. Bodoh mah pintar. Nah, ari maneh? Nah, ari ibu. Bodoh maneh mah. Pintar ibu mah. Geus cicing ah. Geus cicing ah. Heuh. Ih. Jempleng. Gandeng. Ah. Ih. Ari bapa maneh pagaweanna naon? Tukang maca koran. Bonghar atuh ari kitu mah. Bonghar naon? Tara kebeli beas-beas acan. Kan pagaweanna maca koran, kan jelema seneng atuh ari kitu mah. Maca koran sote pugu dan neangan lowongan kerja atuh. Kenapa kamu terlambat? Maaf Pak, saya ketiduran pas waktu tidur. Saya bermimpi Pak menonton pertandingan sepak bola. Terus pertandingan itu berakhir seri dan wasit memberikan perpanjangan waktu. Makanya saya terlambat Pak. Assalamualaikum. Araya. Waalaikumsalam. Emang bade nagih kreditan si mamahnya? Muhun, mamahna aya teu? Teu aya, mamahna nuju ka Majalaya. Oh, ari Neng terang teh di mana Majalaya teh? Henteu, ke ku Neng urang taroskeun heula ka mamah. Mah, ari Majalaya teh di belah mana? Sujang, kunaon bet sasarianeun loba hudang peuting? Mun aya kahayang geuwat tepikeun ka Abah ayeuna, Jang. Ih, ari Abah, pancek Pak Ustad oge, mun aya kasusah kudu remen ngadua. Hayang naon maneh teh bet bebeakan kitu? Hayang ibu kota Jawa Barat pindah ka Garut, Bah. Moal mungkin atuh Jang kahayang maneh teh. Nanaon kitu sababna? Eta tadi Abah waktu ngalebetan soal ulangan, soalna teh kieu tah. Kota naon ibu kota Jawa Barat? Ujang ngawaler Garut. Tah ku kituna Ujang ngadoa sangkan ibu kota Jawa Barat teh ngalih ka Garut. Kunaon sih lain teh cicing bet ajurug-ajurugan wae atuh. Puguh Udin teh tadi teh nginum obatnya terus kapohoan teh dikocok heula. Geus we Udin teh ajeng-ajengan dikocokna beuteung. Enggak geulis, bager kanyaahna mama. Sok atuh geura leueut obatna, meh gancang cager. Ali mama, obatna sieun pahit. Moal atuh moal pahit, raos obatna coba rasa jeruk manis. Sok coba geura dileueutnya yuk. Mama, cenah rasa jeruk manis, tapi nah obat pahit ya mah. Muhun geulis, ieu mah tablet rasa jeruk tapi cangkangna. Obrolan tiga bayi kembar dalam rahim ibu. Kalau aku sudah besar, aku mau jadi pegawai PLN. Kenapa? Habis di sini gelap banget sih. Kalau aku sih mau jadi arsitek. Kenapa? Habis di sini sempit banget sih. Pengap tahu buat kita bertiga nggak bisa main sepak bola. Kalau kamu mau jadi apa? Kalau aku sih mau jadi detektif. Kenapa? Abis aku penasaran banget. Siapa sih yang gundul sering keluar masuk ngintip terus aja nyemprotin kita. Obrolan beurit awewena. Yeuh, mana geus nyaho kaboga urang nu anyar can? Wah, geus boga nu anyar euy. Cik kenalkeun atuh. Hese lah mun kenalan mah. Tapi urang mau fotona da. Yeuh, tinggal dicoba. Kumaha? Kasep jeung rada gereng nya awakna. Wah, gagah pisan. Ieu mah atuh lain bangsa urang. Nah, kitu. Yeuh, ieu mah ngaranna lalai, lain beurit. Manehna ngakukeun ka maneh naon? Da ngakukeun ka kuring mah beurit tuh gawe jadi pilot. Anu teu boga atuh ka pilot coba. Obrolan onta jeung gajah. Ngerakeun maneh mah onta? Nah kunaon kitu? Eta susu sadua-dua kalah jadi punduk. Maneh oge. Naon? Bobogaan badak kalakah jadi dina irung. Jang, mi HP kuda sakedeungnya, mang rek cai heula ya. Ali mah sieun nyongot. Moal, da ieu mah kudana bager. Sieun nyepak atuh. Tara, ieu mah kudana bager, Jang. Moal ah sieun kabur. Ih, si Ujang mah moal kabur. Cek mangge moal kabur, da kudana bager. Nah, tuh mi borong ditungguan ku abi. Dia ge radio. Urang rek carita sia, bapak urang mah jagoan. Pepetasan sakilo digantungkeun aceuli tuluy dibeledugeun. Ah, hade bapak urang mah. Wah, jagoan atuh. Ari ayeuna ya keneh tuh bapak maneh teh. Oh, udah geus maot. Iraha maotna? Nyarita we pas ngabeledugeun pepetasan. Duh, pinter. Ngagambar naon Udin teh? Kaendahan alam, Bu. Cik ibu ningali. Mana gambarna? Ieu teh geuning kosong keneh. Aparan bakat ku endahna dugi ka teu tiasa digambarkeun, Bu. Nah, anak-anak, ayeuna pelajaran matematika. Iya, Bu. 100 ditambah 100 jadi 200. 300 ditambah 200 jadi 500. Nah, ayeuna 500.000 ditambah 500.000, 1 juta. 1 juta. Mang meser sirup, Mang. Mangga kasep, seueuran esna atanapi henteu? Ah, biasa we. Mung cing seueur sedotanna nya Mang nya. Tong hilap, sirupna diamin. Mang, sareng tong ngangge cuka nya Mang nya. Semari saklitmov, cik ka dieu. Ya Bu, abi. Ka dieu bager. Ari anjeun teh turunan Yugoslavia nya? Sanes, Bu. Eropa Wetan. Sanes. Polandia. Sanes. Nah atuh eta ngaran maneh Semari Saklitnov. Oh eta, Semari teh kan singkatan, Bu. Tinami Bapak Surtono sareng Ibu Marianti. Ari Saklitnov? Sabtu Kliwon 7 November, Bu. Pak Ujang mangke alim disunatan ku bengkong urang Jepara. Nah gitu. Sieun diukir. Ah, da bapak mah rencana oge rek ka bengkong urang Cipacing. Sugan we nu Ujang bisa dijieun kawas bedil angin. Dan geus ningali ucing urang can? Acan cih. Alus euy, turunan Anggora di luar negeri. Ah, komo nu urang mah alus pisan turunanna ge. Turunan di mana gitu? Alusan urang atuh. Alusan urang. Turunan naon? Turunan ucing. Mama, mama, mau ngasih aku uang 5.000 rupiah nggak? Buat apa? Ah, mama lagi nggak punya duit. Ah. Kalau mama ngasih 5.000 ya, aku akan kasih tahu. Papa ngomong apa tadi sama si bibi pembantu kita itu mah? Ah, yang benar, emangnya si bapak ngomong apa sama si bibi? Ya kasih dulu dong aku 5.000. Oh, yaudah ini 5.000 nih. Sok atau kasih tahu si papa teh ngomong apa sama si bibi? Sok ngomong sama mama. Papa ngomong gini. Makasih ya, Ma, 5.000-nya. Iya, si papa teh ngomong apa? Papa ngomong gini, Bibi, tolong cuciin mobil. Mang, Mang. Hei. Mang nyungkeun acis Mang hoyong jajan. Oh, Sudin, teu boga duit receh. Ah, si Mang mah pelit. Minta atuh Mang duit, Mang. Eueuh. Eueuh receh. Atuh eta eta nu gedena, Mang. Ye, ari maneh. Komo duit gede apaan receh wae ge teu boga. Saatnya Cangehgar. Anak Semar nu cikal saha? Cepot. Parantika hampangan di rumah sakit. Pispot. Nah, tempat tembak. Pot. Eta ari udar atawa lesot. Copot. Ari nu nyelak dina pipi. Eta kempot eta. Pamicenan haseup dina kendaraan. Naon? Oh, knalpot. Ari eta anu pripot, pripot. Tong miheulaan ucing udin. Dari Telkomsel. Anak sapi disebutna naon? Pedet. Bener. Ari anak anjing? Anak anjing mah cicik atau kiriknya? Bener. Ari anak serigala? Teuing atuh da anak serigala mah tak apa. Naon atuh nya ah teuing tak apa. Dok Sri Mahi beunang, dok Sri Wijaya beunang, dok Sri Rezeki ge bae. Aku mah maneh we. Dari Telkomsel. Di ulem linggih kana rompok sun. Sisinarieun aya acara naon atuh Din? Bade babagi bon sametan ku abdi tos teu kabayar. San san sun sun bayar we kesorangan. Dari Telkomsel. Hei hei hei. Eta bana antok kade. Antok anu naon Jang? Eta teh kana aspal. Digeleng sia ku aing mah. Dari Telkomsel. Bejana peuting tadi imah Pak Dokter teh rek ka bangsatan euy. Heeh, cenah mah. Ngan hadena nya we kaburu-buru kagerewahkeun ku nu ngarona. Atuh teu tulus nya ka bangsatanana nya. Ah henteu ari nu di jero imah mah. Ngan eta we hayam dina kandang pipireun imahna eueuh cenah hiji. Ku bangsat. Lain corona. Dari Telkomsel. Pak ari Belo teh anak naon? Belo teh anak kuda. Ari Eneng? Ih, ari Eneng mah atuh anak bapak. Nah, atuh saur bu guru mah Eneng teh anak munding cenah. Ah, eta mah bu guruna we heureuy. Dari Telkomsel. Mama, Udin hayang jam tangan mah pangmeserkeun mah. Udin teh kan peryogi kanggo sakola mah. Kangge naon atuh Din, pan macana ge can tiasa. Wios we atuh kantun miwarang pangmacakeun ka ibu guru. Dari Telkomsel. Obrolan ucing jeung sapi. Ya, anak kucing, kuring mah teu ngarti maneh mah leutik-leutik geus kumisan. Ih, mending urang ucing daripada maneh sapi. Gede-gede susu ka mana-mana mendi. Bari tadi ku tangan. Kacida ih ku Mang Kosim. Nah kumaha kitu? Eta tah peditna. Nah pedit kumaha? Eta tah si Mang Kosim ngukut munding ti leutik nepi ka sakitu gedena teu dipangmulikeun calana. Nah didinya munding di calanaan gitu. Heuh, atuh bete porno. Dari Telkomsel. Pak, motor bebek ieu sabaraha hargana, Pak? Eta mah 10 juta, Din. Gening mahalnya. Mahal kumaha ari Udin? Di mana aya motor anyar 10 juta? Kirangan we atuh, Pak. Kieu we atuh Din nya. Jug nyieun sorangan ieu ku bapak dimodalan 10 juta. Dari Telkomsel. Aing eueuh nu mati. Ah, obat nyamuk zaman ayeuna mah tinggal banto we angger. Nah teu mati kumaha atuh Din? Ya buktina unggal peutingnya Udin teh teu bisa sare tibra. Salah obat atuh da. Ari hayang tibra sare mah lain ku obat nyamuk, tapi ku obat tidur. Dari Telkomsel. Ici ka dia gara Ici. Naon Din, maneh mah ngajak ulin wae ah? Urang apa kan di dunia teh tangtu aya papasanganna. Siga beurang jeung peuting atawa putra jeung putri, terus deui dewa jeung dewi. Tah lamun penjahat papasanganna jeung naon tah? Penjahat mah papasanganna mah jeung penjahit meureun. Dari Telkomsel. Barudak, sato naon anu ngabahayakeun ka manusa? Maung, orai. Ya. Nah, eta. Bener, cik sato naon deui lian ti eta? Jawab ku maneh Udin? Cak-cak, Bu. Cak-cak? Naon bahayana cak-cak? Eta we pedah cak-cak masuk ngebeja-bejakeun Rusia batur. Pan saur pibasa oge. Kade cenah bisi aya cak-cak bodas. Dari Telkomsel. Udin, sato naon anu sukuna dua? Hayam, Bu. Ayeuna upami sato anu sukuna seur naon tah Din? Titinggi, Bu. Salain titinggi, sato naon deui anu sukuna seur tah? Banteng, Bu. Harnaha buat banteng? Nya ari bantengna seueur mah sigana dina televisi geuning nya pan sukuna ge pasti rea. Rea pisan sih, Bu. Dari Telkomsel. Kabeureuyan mah tara ku tulang munding tapi ku cucuk peda Udin. Aya Bu nu kabeureuyan ku tulang munding, Bu. Saha Din? Eta buta. Dari Telkomsel. Din. Naon, Wak? Kunaon maneh teh meuni lalung sakitu euy? Iya teh saminggu Udin teh nya teu nginum. Har, nah kunaon kitu meuni teu nginum kitu? Nya eta da sieun ditewak polisi. Da cek beja mah cenah anu sok ngarinum teh ditarewakan polisi. Dari Telkomsel. Mama, mama, tadi wengi raraosan teh tsunami mah aya lini, ni gede. Tsunami? Jam sabaraha? Jam 2 wengi mah. Nya eta we pas gugah teh ranjang teh kekuat ririeugan. Hush, eta mah lain tsunami. Bapak maneh tah motah teuing. Dari Telkomsel. Udin, maneh nyaho teu pagaweanna dokter spesialis bedah plastik? Naon anu beungeut dirubah-rubah, irung dibancungkeun nu karitu? Heeh, tah maneh nyaho teu make naon ngoperasi plastik teh? Amun teu salah mah nya eta teh aya ember urut, terus aya plastik urut. Ah naon we nu aya urut-urut ngaranna plastik, tempelkeun na irung. Dari Telkomsel. Ayo balong teh geus dipelakan lauk acan wa. Enggeus, nah kunaon kitu Din? Nah, ningan teu katingali aya berebes-berebesna. Ya moal katingali atuh Din, da berebes mah jauh, ayeuna ge di Jawa. Oh, di Jawa. Dari Telkomsel. Udin, Udin, lamun BSM diganti jadi rumah sakit, Udin setuju teu? Ah, Udin, nya setuju atuh, tante. Nah, setuju. Nya kan BSM. Heeh, alus kan eta teh rumah sakit Mata Subroto. Dari Telkomsel. Bapak urang dalang dah ayeuna mah. Waduh, si Udin mamanya bapana dalang. Maneh mah ditanya teh sok tara nyaho. Nyaho sok nanya. Sok. Ari Arjuna saha? Arjuna wayang. Ah, maknya anak dalang teh nyaho Arjuna. Nya, ada abi mah lain dalang wayang. Dalang naon atuh? Dalang kerusuhan bapak mah. Dari Telkomsel. Cobi anak-anak teraskeun kalimat anu ibu sebatkeun nya. Mangga Udin. Ibu guru angkat. Udin. Mios, Bu. Leres, pinter gening Udin teh. Sok ayeuna sakali deui Din. Ibu guru ibak. Udin. Ningalikeun, Bu. Udin, garep maneh. Dari Telkomsel. Udin? Naon Ici? Nah maneh teh nyisirannya rek ka sakola buukna cak-cakan ih. Ada teu gaduh ieu, teu gaduh sisir Udin mah. Lain nginjep atuh ka urang atau ka lanceuk maneh? Harari Ici, apa abi mah nyalira tunggal abi mah teu gaduh ka raka, teu gaduh adi, teu gaduh awewe. Atuh nginjem ka bapak maneh. Da kolot mah geus tangtu boga sisir Udin. Nya eta da si bapak gagan botak. Dari Telkomsel. Obrolan anak hayam jeung indungna. Ngadahar naon maneh teh? Iya bubuh kue mak. Tadi manggihan di pasar. Montong di dahar, piceun. Gila, ih urut jelema. Dari Telkomsel. Carita sabangsa orai. Mak, mak, nah hanya letah urang teh ya perahan. Nya ari kitu mah atuh kasep. Aduh, ujang teh reuwas atuh kareureunahkeun puguh we da. Lamun eta letah urang teh ya perahan, na moal bahaya kitu. Heueuh nya bahaya kunaon. Heueuh, tadi teh ujang teh kagegel letah teh. Dari Telkomsel. Mak, mak, tadi di kelas ibu guru naros da ka Udin. Kieu tah naros teh, saha nu sok ngompol? Nah, terus Udin, eta ngajawab kumaha? Nya terus Udin teh ngacung we leungeun nya. Ih, alus wanteran, emang naroskeun naon deui ka Udin? Nya naroskeun cenah pagawean abah jeung emak teh sapopoe naon? Terus diwaler kumaha ku Udin? Nya pagawean sapopoe abah jeung emak teh nya pasea we tiap poe. Dari Telkomsel. Udin, urang ulin papasangan deui heuh? Sok lah. Leupeut papasanganna jeung naon Din? Jeung gorengan atuh. Nya, ari gula papasanganna jeung naon? Oh, jeung kopi. Ari kerupuk jeung naon? Nyala. Kerupuk, kerupuk jeung bonteng. Nya bener ih Udin. Cik ayeuna sebutkeun. Tah, papasangan hansip naon tadin? Kokol. Salah. Naonnya bangsat meureun? Salah. Naon atuh? Bisi maneh hayang apa leuh? Papasangan namanya eta drum. Nah, drum. Sok we ku maneh tempo di jalan-jalan. Lamun aya nu hajat, pasti sok aya nu masang drum. Tah, gigireunna teh heueuh aya hansip anu nangtung. Ah, dinya mah teu rame ah. Dari Telkomsel. Anak-anak, ayeuna urang belajar sejarahnya. Coba Udin, di mana tempat kejadian perang Diponegoro? Apa Bu Udin mah? Di mana ari apal teh kasep? Eta tah di halaman 24 buku sejarah kelas 2 SMA. Nah, Udin mana keur ngabodor, teu bosen disetrap ku ibu, kaharep deui maneh. Dari Telkomsel. Sok Udin, ayeuna ibu rek nanya deui nya, teu apal keneh maneh kaharep deui nya. Sok, perang Diponegoro iraha lumangsungna? Bana maghrib sateuacan isya, Bu. Naha? Apanan 1825 dugi 1830 teh sami jeung bana maghrib sateuacan isya. Cek ibu oge maneh kudu bener Udin kaharep deui. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya cangehan. Udin, Udin. Naon, Ici? Maneh apal teu psikopat teh naon? Naon, naon? Psikopat. Oh, psikopat. Apa tuh eta mah? Naon? Psikopat aya psiko 5, psiko 6, itu lain. Maneh mah teu rame. Dari Telkomsel. Pak, Pak, Ici tas dibagi rapot, Pak. Oh, atos. Cik ningali rapotna. Tuh, dina meja. Sok canak atuh ka dieu enggak? Ya, Pak, ya. Nah, rapotnya meni goreng kieu. Ieu beureumna meni loba kieu. Gawe naon wae atuh maneh teh Ici? Nah, ada rapot abdi mah teu aya beureumna, Bapak. Ari ieu teh naon tah sidik tah beureum ngejeblag. Mana? Har geuning ieu mah rapot anu Bapak. Nya, ieu mah rapot Bapak basa sekolah SD. Dari Telkomsel. Ari Surabi jeung hayam heula mana? Nya ulah Surabi atuh, pan nu dipangheulana disebut eta Surabi. Salah, nya heula hayam atuh. Naha? Tek we Surabi jeung hayam rendengkeun, terus gebahkeun. Pasti heula hayam lompatna, da Surabi mah teu bisa lompat. Eh, bisa ada si Ici. Dari Telkomsel. Tante. Aya naon Udin? Ih, tante meni geulis ih. Nya geus tangtu atuh perawatan tante teh. Ya Allah, eta salira tante meni barokah. Tante eta nya sok ngeueum di minyak tanahnya. Eh, si Udin sakaba-kaba sanes. Tante teh bekah kieu teh sok ngamaman pais orok sareng pepes setu. Dari Telkomsel. Anak-anak. Iya, Bu. Sing sebutkeun rupa-rupa tulang. Aya tulang naon bae coba? Hek Udin naon wae coba? Tulang hayam, tulang anjing, tulang tulung, tulang taleng. Hap, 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 hap. Udin, ka dieu pindah ka hareup. Angkat sampean sabelah. Naon Ibu, Udin salah naon? Bongan atuh ngajawab teh tulang ajar. Dari Telkomsel. Ih, bau. Udin hitutnya. Henteu, Udin teu hitut. Ah, si Udin nih mah nu hitut teh, da si Udin mah hitutna sok loba-loba teuing. Henteu, Udin mah ngan 3 kali dah hitutna. Tuh kan, ngaku Udin hitut. Dari Telkomsel. Din, ka dieu Din. Naon Juhro? Maneh bisa teu nyieun kalimah make kecap paralun? Paralun? Oh, bisa atuh. Ah, nu bener. Bener. Jeung sok urang hayang nyaho. Kieu nya, naon paralun nya? Paralun. Ayeuna sadayana ledang di kota Bandung dikocorkeunana teh nganggo paralun. Lain atuh Din, eta mah paralon. Dari Telkomsel. Percuma anjeun mah ngendog teh meuni laleutik. Puyuh. Naon atuh? Tah contohan atuh kuring ngendog mah kudu badag kieu ye. Naha? Dina segi ekonomi mah kuring teh leuwih punjul. Endog kuring mah bisa dijual 1000. Ari endog anjeun mah puyuh ngan saukur 100 perak. Jadi sabaraha bedana jeung harga endog kuring jeung endog anjeun teh? Nya 800 perak atuh. Tah kuring mah panghaream-hareamna migawe pagawean picalakaeun. Ari maksud anjeun? Nya, sabenerna mah kuring ge bisa ngendog anu segede-gede endog anjeun. Ngan kuring mah haroream. Naha bet haroream? Nya hoream atuh. Pira ge ngudag duit 800 perak. Ari heug kudu jebol bujur mah embung. Dari Telkomsel. Iya, iya. Ya coba geura dina koran. Aya berita aheng aki. Nah, aya naon atuh incu, Ici? Iya ki tingali. Aya jalma ragrak di tingkat 3 tapi salamet ki. Bener-bener jagoan ya ki. Ah, eta mah teh sabaraha, Ci. Aki mah nya tah zaman keur ngora pernah ragrak tina tingkat 7. Wah, aki hebat pisan. Teu naon ki? Henteu, ngan cingir leungeun anu katuhu aki tah misalnya hungkul. Ah, terus anu lainna kumaha ki? Barotong remuk. Dari Telkomsel. Udin. Mohon mak. Iya kasep bagernya pangmeserkeun mama sangu di warung Tegalnya kasepnya. Mohon antosannya mak. 2 jam kemudian. Assalamualaikum. Iya sareng Udin. Sareng saya. Udin, ari maneh di mana? Meuli sangu lila-lila teuing. Ulinnya. Henteu Bu, sumpah abi mah ameng teu ameng ka mamana. Abi teh nuju di jalan Bu. Meser sangu ka warung Tegal. Ieu ge nembe dugi di Cirebon, naik bus, paling enjing Bu. Uwina ka bumi nyedak sanguna mah. Dari Telkomsel. Anjeun mah kaasup makhluk anu gede untung orai. Emang kumaha gitu Sebra? Nya sok we ayeuna mah tingalinya dina nyang hareupan lebaran. Apan geus sidik, geus bisa ganti baju. Ninggang dikuring, geus aya 5 taunna cicing di ieu kebon binatang. Angger we unggal-unggal lebaran teh make baju bodas salur hideung. Eta keneh, eta keneh. Dari Telkomsel. Anak-anak. Iya, Bu Guru. Ibu bade nerangkeun bahayana minuman keras keur awak urang. Tah tingalinya dina cai mah cacing bisa hirup. Tapi cik tingali ayeuna. Ku ibu cacingna pindahkeun ye kanu minuman keras. Tuh, tingali. Cacingna paeh kan? Mohon Bu Guru. Tah lamun kitu cobi Udin. Jieun kesimpulan tinu praktek bieu kumaha sayang? Ah, eta mah kieu Bu. Jadi anu sok nginum minuman keras teh bakal bebas tina cacingan Bu. Dari Telkomsel. Ici, pika sebeleun ah maneh mah. Nah, mana datang-datang ujuk ngomong-ngomong sebeleun. Oh, ari didinya nginjemkeun film ka Udin ningan gambarna eueuh nanaonan. Nah, emang kemarin nginjem CD naon anu judulna naon kitu Din? Oh, kela. Tuh ayo judulna tah bacaanna teh CD cleaner. Dari Telkomsel. Jora jora. Euy, kadieu gara. Naon? Mana apa teh panjangna ITB? Nyaho atuh urang mah. Naon eta? Institut Teknologi Bandung. Heeh, bisaan euy. Urang rek nanya ka maneh Din. Nanya naon? Maneh nyaho teh singkatan BMW naon? Apa urang BMW mah? Naon cing? Institut Teknologi Bandung. Dari Telkomsel. Udin? Naon, Mak? Ku naon ari maneh? Ari kipas diantepkeun, ari sirah gudak gideg. Eh, tong salah, Mak, ieu mah. Apanan kipas teh mah? Jadi kapaksa sirah nu Udin anu digideg-gideg. Nangan angin serangan, bisi gancang rusak mah rebar kipasna. Dari Telkomsel. Bapak, bapak, Udin hayang kelenci, Pak. Oh, hayang kelenci? Kela atuh, Cik, kurang pameulikeun ku bapa nu alusnya. Cik. Cik, Udin, hayang nu mana? Nu hejo, nu koneng atau nu belang? Tuh, sadayana ge buluna sarae. Ah, nu mana we da orai abi mah teu ningali warnana. Nu penting mah wareg. Dari Telkomsel. Nah, ari maneh jang, budak teh baong-baong teuing. Hayang naon atuh? Hayang motor ke si pangmeulikeun apanan? Hayang komputer tuh ngajugruk aya. Mobil kitu deui. Hayang naon deui atuh maneh teh? Sakola ngadon teu bener, rek jadi naon hirup teh? Pak, abi mah teu mentana naon. Ngan abi mah kesel hungkul. Kesel kurang naon atuh ari maneh teh? Kesel ku warisan, Pak. Nah, ari maneh, bapak hirup keneh geus ngomong-ngomong warisan. Dek ngadoakeun bapak paeh ya teh supaya menang warisan. Sanes bapak, sanes warisan harta bapak. Ampun paralun upami abi delek ka bapak mah. Jadi warisan naon atuh? Nya eta Pak, abi teh keur kesel diwariskeun beungeut goreng. Patin ya Pak abdi nya. Dari Telkomsel. Emen, emen, emen. Naon euy? Naon bedana soto jeung Siti? Ah, bedana nya eta lah pasti geus apal jawabanana. Oh, buru tuh jawab. Tah, sebenarnya mah nya jawabanna teh loba. Ari Siti mah bisa nyieun soto, ari soto mah teu bisa nyieun Siti. Nu kadua naon? Tah, ari nu kadua mah, ari soto mah mihna bodas. Ari Siti? Ari Siti mah mihna hideung. Dari Dari Telkomsel. Aduh, aya nu katabrak euy. Wah, bahan berita bagus ya. Kumaha carana euy abus ka eta karumunan eta jelema teh? Kela kela kela. Kuring kan wartawan, kudu bisa boga akal. Kumaha nya? Ah, gampang atuh. Ngakukeun we bapana pasti nyaringkir tah jelema nu keur ngumpul teh. Oh, heueuh nya euy. Bisaan maneh. Cik urang cobaan. Aduh punten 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 Bapak, Bapak Ibu punten punten punten. Abdi bapana nu katabrak ieu punten punten. Tuh kan benernya nyaringkir teh jelema. Beneran euy, maneh bisaan akalna euy. Pak, mohon mohon Kang. Bapak teh leres bapana ieu nu katabrak? Leres leres Pak. Nah kumaha gitu siga nu reuwas? Puguh we Pak, da abdi mah reuwas, da nu katabrak teh anak monyet. Ari anjeun bapana mah syukur we aya nu ngurus jenazah monyet teh Pak. Mangga Pak. Dari Telkomsel. Emen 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 ka dieu emen. Aya naon atuh maneh teh? Dieu geura. Oh, Udin boga tatarucingan da. Sok lah, orang bisa ngajawab. Oh, emping naon nu sok dipake ujian? Oh, buru. Emping naon ya euy? Taluk? Ah, lieur ah. Taluk? Heeh, taluk lah. Ah, bodoh. Emping sieun 2B. Sok enak hiji deui. Daun naon anu lucu sok aya dinu TV? Daun nata negara. Ah, tah terame ah. Daun no kasino Indro. Ah, belegu ah. Dari Telkomsel. Udin. Naon emen? Cik, urang rek nanya, sato naon anu pang sehat-sehatna? Ah, apa tuh? Eta sato 4 sehat 5 sempurna. Salah tuh. Oh iya tuh, sato-sato. Aku sayang ibu. Eta mah satu-satu atuh. Maksa pisan. Sato naon atunya? Taluk ah? Taluk. Belalang kupu-kupu. Nah, siang makan nasi, kalau malam minum susu. Carita keluarga cacing. Pak, Nan, tadi uing keur ulin di sisi balongnya aya jelema nguseup. Ih, nah gitu make jeung ih kunaon gitu? Ih, sirahna buluan, bibirna buluan, luhureun panona buluan. Beungeus gandeng ah, keur dahar ngomongkeun jelema geuleuh. Dari Telkomsel. Mang hitutnya. Henteu mang mah teh hitut. Kumaha kitu? Ah, si Bibi meureun. Henteu Din, Bibi ge henteu hitut. Da Udin oge teu hitut. Jurik meureun nu hitut mah nya. Naon da aing ge henteu teu hitut. Sok nyalakeun ka jurig ari naon teh. Dari Telkomsel. Mang, mang. Ari kasarna pangambung abdi naon, Mang? Cucungik sia. Oh, eta. Eta tuh Mang, ta dina cucungik sia aya mehong. Dari Telkomsel.